Urang ti heula beunang. Ulang heula. Ayo ti heula. Aduh, aduh, ulang heula itu, aduh. Kok ka dia galungan sia lah. Supana mah ku aing beunang. Hai. Mun araratuh hate teu merean dikabak sieun ngerenyot sarua jeung bohong di Pak Anto mah oke hayang aya era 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 sarua jeung bohong. Anjir teh. Huh. Gawe sorangan kieu ha. Santai. Aduh, nang menang milik atuh teh. Keur kieu teh kodehel teh aya barang nu beuki kahayang meureunan euy. Aya di leuweung badangan ukur heuh bangsa supa. Tidak lumayan ya dana sakedeung deui ayaan gitu rada gede. Ngarudatna teh ka dieu teh. Hamana teh si kehed sok teu kaop aya barang alaeun. Teu boleh we. Ribut kena ieu mah. Yang kiih di ah. Euy euy jukut geus meunang cik ge eh. Jong jong semenang jukut mah ke mah tidak. Si kabur ku batur. Kana paheula heula ngari teh mah aduh. Efek halodo kieu tah. Ah, saeutik deui lumayan. Anjir teh. Jukut super bukan nama lah. Jong jong aing itu menang jukut mah aduh. Cing awa ajaran ieu lah. Waduh, oi. Wah, parah ieu aing juga teh hampang ieu aing aduh. Waduh, anjir euy. Ah. Aduh, kehed aduh. Baiklah kayak hupikan ku jukut ge. Aing aya-aya we mangul ge. Aduh, jukut geus meunang ayeuna mah rada haus euy aduh. Ah, teh sangu euy ah minta nginum ah. Cuman aya. Oh, tutup tapi pantona mah euy. Mana ya tapi ya asli nama asa nutup tuh tadi kunci. Euy. Tuh, di mana lagi tuh nya? Jangan kayak itu ah. Man. Anjing. Alah, eta ampun tuh ieu saha di dunia entar si dia. Aduh, aing aya aya we ieu. Huh. Talus keur di ieu meureuh keur dipoe ieu tapi ngalangan tuh urang euy. Aduh. Jangan wae ah, sukan saha di ditu aya we di tukang nya. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuh teu karasa waktu kieu oge sadandi wae. Ah, semajana mulang heula. Ka mana aya hauna hurung tapi ieu jelema na eueuh ieu teh. Pan aya di belah ditu kitu. Sayangan ah. Ampun marontok kieu euy tatangkalan. Paya kurang anjing sa amang aduh. Urang cewek ka deui ah. Aduh. Sia-sia ieu mah di dia di kebon teh ieu mah. Hasilkeun. Di mana nya? Geuning usaha saha. Cing aing teh ah ka belah ditu. Mana yang teh duiteun ya? Mana? Alah, itu apa? Duit deui. Koredeun. Ini keur ieu mah teh burung anggeus. Aduh. Wow. Aduh. Yur. Tah, alah moal teh atuh budak. Sumpah. Ini kieu mah euy. Alhamdulillah ieu mah yeuh. Aduh. Coba usah saha yeuh. Ah. Bikin ah. Aduh. Supa. Aduh. Bukannya aing teh pernah dimulai supa euy. Ah, mantap euy. Ah. Mantap. Nah, dia. Anjay. Anjay. Ay. Saha euy. Ah. Anjir. Semana teh? Tuluan teh ieu ngala urang tadi ge. Urang ieu mah. Urang ti heula. Urang ti heula, bener. Urang heula. Aing ti heula. Aduh, aduh, urang heula itu aduh. Resep pisan jelema teh. Aduh. Ah, gara-gara mana ya? Con si kehet itu teh kunaon cenah itu. Aing atuh bisa aing mana ampun aing ah. Biar lucu tuh kos lain kolot le. Mana mah tidak? Ah, aing ulang ulang. Aing ti heula. Mau aing. Aing ti heula. Aing. Jika nama parebut supa itu euy. Su siga supa itu. Heueuh jiga nama parebut supa meureunan. Ampun teuing kos lain karolot. Aing ti heula. Eh, Aing ti heula. Ge. Halik aing ti heula. Aing Itu Kacau aing mulu. Jadi anak aing bebeja tadi tuh menang supa telepon. Ah, Aing ti heula eta mau. Aing ti heula ge. Aing. Aing mana urang eta mah. Aing mah keur ngoret di dieu. Sis, komo urang teh tadi geus ngarit ka dieu tadi eta teh geus dicirian. Komo na kebon aing di dieu teh ngoret. Bukan urang. Tadi gue mah nyokot eta teh geus diantep heula gitu. Aduh. Eh, sok rebut kitu. Urang Aing. Bukan urang ieu mah, eh. Aing. Aing ti heula, aing ti heula. Ih, ulah kitu can eh. Aduh, eta mah urang milik urang eta mah. Ya mah. Penyahoanan aing ti heula. Kan maka dibawa. Ah, ganeng tah. Aduh. Aduh, sama sok. Aduh, aduh, aing mah. Ah, gara-gara mana ya? Nyari tuh. Hah? Ah, aing mah supa, aduh. Aing mah. Ke situ tuh di bawah, aduh, anjir, aing. Mana mah tidak? Aing. Aing. Alhamdulillah ya nama ah terus beres ya macul teh. Boga ya keur meuli wud-wud. Kok ka dia galungan sia lah. Supana mah ku aing beunang. Ah, kaparengan emang momon. Tawarkeun anu supa. Kan we ye. Bisa udud jeung ngopi aing ayeuna mah ye. Mon, Jang, we di mana Jang? Ah, biasa we, Mang. Bayaran ti duiteun ye lah. Aduh. Aduh, si Ujang boga milik di mana eta Jang? Ah, di paling dinya, Mang. Aduh. Menikah parengannya. Coba tuh Mang lah bayaran ya. Sabaraha tuh. Ah, sabaraha we, nu penting mah aya kerja ngopi jeung udud ayeuna lah. Supana kieu nya atuh. Ih, kieu kumaha eta sakitu badagna Supa? Keur udud eueuh duitna ge atuh. Sok sabaraha we bogana amang? Nah, aya sakieu wios teu? Ah, wios lah sok. Nu penting mah bisa ngopi we abi ayeuna lah. Oke heula ieu nya. Tah, duitna ge sakitu nya. Kitu. Ah, geus cukup bae lah. Cukup. Penting bisa ngerokok jeung kopi lah. Hampura nya. Nuhun atuh Mang nya. Heeh, wae. Sok Mang sing eta lah dirasakan kali nya. Erek diasakan atuh. Bisa ngopi aing ayeuna mah. Ada gara-gara amang lah, ampun teuing aing mah teu jadi mah aduh rek masak supa aduh lah. Rek kitu mah rudet. Maneh. Amang tadi coba dah urang. Urang nu pangheulana ge atuh. Urang tadi pangheulana eta teh ah geus lah kitu mah balik we lieur ah. Heeh. Dasar lain milik meureun aduh.